tempat pembuangan akhir sampah atau TPAS dipindahkan sautara jalan di pusir daya Cianjur jadi bala kurunta nupatulaya waktu TPA anu anyar turta armada angkutan anu Kawah Tesanan ngebalukarkan eta runtah rumah tangga T jadi elat diangkut tepi kapiral dina media sosial So, tara Jalan di Pusir Daya Canjur Timiti Jalan Hosjokra Minto, Jalan Kyai Haji Hashim Ashari, TepiK Jalan Profesor Muhammad Jamin tembong di papaisan Ku Mangmpirang Runta Rumah tangga anu nyalir di Sisiun Nana. Etta Runta nyambuangkan bau anu nyegak Tepika ngemahan estetika kota. Saprak kue Sabtu Eteta Runta anu nya Teta canweh diangkut ku petugas ka tempat pamicenan akhir. masyarakat Trian gang lu utamana etetauntaht Pernana dipen tokoh-toko ngawunya dina trotor teka sumembarkana puhu jalan fungsi diunggah karena media sosial ke masyarakat turta mencgukan rea komentar warganet etetaunta anu ngagugundukkte kasa matatak sarregsekana tetenjuan turangtubauuna ngagejet kagiatan masyarakat dipussir Dayu jauhnyapan peju Samemina, Pemerintah Kabupaten Canjur fungsi nyendeken Darnas sampah lantan TTP Pasir Sembung Anuge Geste bisa diampung Runta tepi karoah fungsi jadi ruang terbuka hijau sajajaron Kitupangwangunan tempat pembuangan akhir anu Anyar dilewak Mekarsari Kecamatan Cikalong Kulon Tacan Saagemlengnarengse Betamana jarak tempuh piken muruk KTP Anyar TKwilanglenggang serta Armadana Kawatessanan Pikenun Jalan Runtah T gah melukarkan dinas lingkungan hidup kabupaten Canjur kewalahan kuma terek gitu tareeka ngungkulan runtahku petugas gilaharna bisa tapi tilu balikan sappoe tapi lantaran waktu tempuh tapi 5 jam muruka TTP anyar ngangkutan teh jadi lila kembah-tmbah Armada gesre Anuruksalukarkan jumlah tanahrunta Anu bisa an jugaga Tpa anyar di lewak Mekarsar Kecamatan Cikalong Kulon jadi Lewi Satik waktu dan e, apa e, perjalanan waktu ke pembuangan itu kurang lebih mencapai bisa lima jam nah, jadi setelah, secara pelayanan di kota kemudian juga di yang e, layanan desa sejajar itu menjadi berkurang karena dengan apa jarak waktu tempuh ke makassar e, itu Pering ada kepangwangunan tempat pembuangan air sampah anu target nareng 11 Oktober tahun I, Pemerintah Kabupaten Canjur Mayang netarkan sarana jeng pelasarana anu ayah utamanan nambah jumlah armada. Sejeronnik itu masyarakat Tierdi bisa ngakulakan ruta secara Mandiri di Imahna. Timiti misahkan ruta tepika ngamanfaatkan limbah jadi barang anu manfaat. Heri Setiawan Bandung TV.